sarua cirian. Ieu jika dituna urang nyaritakeun kisah Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, ayeuna masih nyaritakeun kisah Kanjeng Nabi Allah Saleh. Keterus keberes surat Hud, urang naek kana kisah Kanjeng Nabi Allah Yusuf alaihi anu diistilahkeun ahsanal qasas, kisah terbaik, kisah terindah nu ditampilkeun dalam Al-Qur'anul Karim. Tuh. Masih nyaritakeun Kanjeng Nabi Allah Saleh alaihi salam anu boga mukjizat. Onta kaluar tina batu gede. Anu sementara masyarakat kaum Samud teh sesuai kejeng perjanjianna iman ka Allah, iman ka Kanjeng Nabi Allah Saleh alaihi salam. Sementara aya sementara ising hade hese masya Allah. Tek iman na ujubillah aya nu coplok di tengah jalan ka imanan. Sehingga tek maot teh coplok iman teh atau kafir berarti disiksa di neraka abadal abidin wadah rodahirin wa amadal amidi na ujubillah. Aya anu iman terus be, walaupun mimpi ngalitikan iman ngalitikan tadi nama eta si eta rajin jasa ngajina, rajin salatna, rajin sedekahna, kuari tilok ngaji si eta, kuari sholat ge tilok, malama kuari mah mawaan jablah. Tuh. Ari iman mah iman kana iman, mulai ngaleutikan iman. Tek malah mah laju paeh keur jeung jablang. Na ujubillah masyaallah. Tapi teu coplok iman mah ngan nganewel doang. Geus otek-otekan. Tapi tetep nyambung aya kana iman. Eta mah aya harepan kene ka sorga walaupun ngerebek heula di neraka. Tapi tetep ujungna mah ka sorga bakal. Tuh. Tah ieu anu kukula sok dicaritakeun teh ieu, Haji Pendi ka mana? Di sorga eueuh. Ka mana? Di siaran horenganan. Beuh, masalah keur nyelap bae di neraka. Jaran kipu doli atau mau kapangi di neraka mah ya mah ya. Masya Allah. Pancak Nabi Soleh teh dulur. Iye pan iye ontak geus bukti kuari ngan sing hadenya. Urang bergilir poe iye nginum jang bagian ontak dulur geus ulah kukumaha. Cari cingbe di imah tinggal nangguan wadah. Tinggal nyadiakeun wadah engke si onta bakalna datang ka unggal masing-masing imah dulu. Ngaluarkeun cai susu, ngaluarkeun cai susu geus tinggal nginum seger luar biasa. Engke isukna onta depa be jang bagian urang nginum di unggal sumur, di unggal walungan, di unggal naon be aya deui cai bakal. Jadi bergilir sapoe jang onta, sapoe jang masyarakat kaum Samud, sapoe jang onta, sapoe jang masyarakat kaum Samud. Lantaran kebal-kebal jenuh masyarakat kaum Samud ya, ngeboga rasa aing diatur ku onta. Lah, pokona mah dipencit ku aing. Aya jawara ngaranna Ki Kudar bin Salim. Leju dipapanas ku masyarakat. Dar. Sialamun bener jawara coba bisa henteu wani henteu muncit onta kecil sagana masyaallah bener heuh akhirna kan didukung ku masyarakat kabeh ngaromongkeun hidup Kudar, hidup Kudar atuhnya na mimpin gagah bae ceger bae dipencit set bae masyaallah kadenge kabejak ka Kanjeng Nabi Allah Saleh sedengkeun geus pasti di mana
terjadi seperti itu bakal diturunkan siksa ku Allah Subhanahu wa taala. Nuduhkeun masyarakat kaum Samud teu percaya ka Allah, teu percaya ka Kanjeng Nabi Allah Saleh alaihi salam. Pan akhirna cak Nabi Saleh ulah sambat kan yaya. Tunggu 3 poe bakal. 3 poe rengse bakal. Pakola tamat ta'ufi darikum salah sata ayam. Lantaran etak teh geus kepastian anu teu mungkin diingkari, zalika wa'dun ghairu makzub. Poe pertama mulai beungeut taroneng. Tararoneng beungeut. Pokona mah sakabeh bangsa kaum Samud beungeut na karoneng kabeh. Haji Pendi neuleuh ka babaturan, pan sia beungeut sia koneng, sia ge sarua. Nuh ieu ngomong ka babaturan, sia teh beungeut koneng amat. Atuh sia ge sarua yang deuk ngomong, kana deuk ngomong. Kabeh karoneng. Barang poe kadua berubah beungeut beureum kabeh. Beureum. Kabeh kabeh. Tek nu ieu ngomong ka babaturan napan eta beureum amat beungeut sia. Cak nu babaturan sia geus sarua. Kabeh beungeut beureum. Poe katilu muswadda hideung kabeh leteng. Leteng beungeut Haji Pendi leteng. Itu begesang. Masya Allah, terjadilah subuh. Iyalah ngebeldu suara mengguntur anu sangat luar biasa. Atuh begitu suara dahsyat yang ngaluarkeun seuneuh. Terjadilah set. Ieu teh kabeuleum kabeh. Geus kabeh sing gulimpang teh panjangkung awakna. Ieu mimiti, mimiti angin heula. Set be baruntung gunung. Masya Allah tek be dararku Gusti Nu Agung. Mantakan falamma jaa amruna. Begitu kehancuran kaum Samud teh geus bukti anu dijanjikeun ku Allah melalui lisan Kanjeng Nabi Allah Saleh alaihi, bahwa di mana ngarogahala onta mujizat pasti bakal terjadi siksa anu dahsyat. Parah ieu teh bergelimpangan anu sangat luar biasa. Sementara Kanjeng Nabi Allah Saleh mah ku Allah disalametkeun najina soliha. Kanjeng Nabi Allah Saleh selamat tina siksaan. Padahal suara anu mengguntur, suara gempa dahsyat anu sangat luar biasa ngaluarkeun seuneuh, ngaluarkeun angin racun jin sajabakna, tapi tidak dirasakan oleh Kanjeng Nabi Allah Saleh alaihi, termasuk pengikut setia nu geus dimubromkeun iman ka Allah, iman ka Kanjeng Nabi Allah Saleh. 4,000 pengikut Kanjeng Nabi Allah Saleh alaihi salam ieu pun selamat tina siksaan. Walajina amanu ma'a, termasuk golongan mukminin nu nuturkeun Kanjeng Nabi Allah Saleh alaihi salam sarua najina disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Salametna Nabi Saleh teh bi rahmatim minna, melalui rahmat ti Gusti Allah. Nisbat Kanjeng Nabi Allah Saleh nubuah dibere sifat kanabian. Bi rahmatim minna, salametna nu 4,000 pengikut Kanjeng Nabi Allah Saleh. Rahmat dia adalah keimanan anu cicing di kalbuna. Terus ieulah nu nyeun sababiah salamet disalametkeun ku Allah Subhanahu bi rahmatim minna.
nisbat Nabi Allah soleh, nubuah, nisbat kangje para golongan mukminin ia adalah iman, al imanu iman. Ye rahmat, ye rahmat. Hartina kie Haji Pendi tipe ting hudang tahajud bae. Kok tahu asa bener bae nya nama? Beresan tahajud teh lajun nyekel tasbih. Kolotra, kolotra. Tuh. Sapoe dua poe saminggu, dua bul minggu datang ka sabulan. Ngalamun becak kaji pendipan aing padahal mah tahajud ti peuting hudang. Padahal mah aing ieu ngawirid bae. Tapi kunaon usaha mimpin bangkrut bae. Nasib. Tuh. Pan arisi itu mah babaturan aing hees bae nama. Boro-boro tahajud ngawirid nama salat ge kodo di kodo deui. Sakedeung saereng kodoan. Tapi kunaon usahana dibere maju bae. Tuh. Awas. Ulah dikuat kaitkeun kana urusan ieu teh urusan dunia teh jeung urusan ibadah. Ulah dikaitkeun. Matakan atuh ibadah mah ibadah, urusan dunia mah urusan dunia. Ibadah urang dititah ku Gusti Allah, titah ibadah. Urusan rizki geus diatur ku Gusti Allah, eueuh urusan pakuat pakaitkeun jeung ibadah. Atuh jelas bener lah. Atuh lamun aya hubunganna keujeung ibadah mah meureunanan jelema nu rajin salatna rajin tahajudna rajin ngaji teh ye maca shalawatna atuh pangbeungharan meureunanna atuh geus jelema teh lain mah usaha deuk nyekelan tasbih wae jang teu urusan ye singa diawas di dieu ge bi rahmatim minna rahmat teh padol ti Allah la bi amalihim lain ku sabab amal lain ieu kama jahaba majabu ahli sunnah. Awas tengetkeun urang adalah penganut ahli sunnah wal jamaah. Penganut ahli sunnah wal jamaah naon bae ieu teh eueuh urusan pakuat pait pakait jeung ibadah kabeh rahmat ti Allah subhanahu wa taala. Mantakan andai kata aya nu kieu cak Haji Pendi teh tah mantan aing dibeungharkeun ge atuh pan aing mah rajin mantakan kos aing berarti aya taaluk ka dinya salah sing ada awas henteu eueuh urusan eueuh urusan. Aya jelema nu tahajud be saya teh ya usahana makin bangkrut. Aya jelema nu HSB makin maju. Ai praktek cak Haji Pendi teh oh aing geus deg nurutan be ah HSB moal tahajud mingping balangsa. Tu bi rahmati minna sing ada awas. Ya Allah eueuh urusan. Engke ka dituna ye kawalian ge kawalian. Aya nu teu hubungan ke jeung Amalia. Ih. Atuh bener pastilah. Masya Allah. Aya jelema ku Allah geus diajalikeun dina mubromna bahwa si eta teh bakal jadi wali. Geus didesain. Nyana tanpa aya usaha, tanpa aya taamul, tanpa aya kasab, tanpa aya taamul. Bila takasubin, bila kasbin, wala taamulin, tek ujug-ujug jadi wali. Ngeunaheun kan? Tuan saya kakarek umur eta teh kan 7 tahun atawa aya wasariwayat 10 tahun teh mondok berangkat mondok ti negeri Jaelan kan Bagdad
Tek ku indung natea dibekelan duit. Sabaraha duit Haji Pendi? Waduh, 80 dinar. Tek dibere amanah kunu jadi indungna, nu jujur cengnya hirup teh ulah ngabohong. Titah jujur, masya Allah. Atuh berangkat ilujeng kobila, di tengah jalan digarong kobila. Buasa luar biasa, tewakan, cokotan kabeh. Atuh atuh tuan saya melitikan aye nyana menantung, diliwat-liwat bisa laku garong. Takarak ayan isang garong teh. Hoi ceng, nantung besiak mau naon? Duit, berapa duit? 80 dinar. Letik-letik tadi anggap lewat deui jelema teh jagarong nu kadua datang deui. Oh ceng, ngajentul bae dinya mohon naon? Duit. Bara 80 dinar. Tih. Atupan aneh luar biasa budak-budak teh urang. Teh be. Terus be kabeh dikersakeun garong nanya kabeh. Tuhan saya enggak jawab. Saenggeusna kararumpul teh be. Aya nu nyeletuk bujana karumpul ke jeung bosna ditu. Aneh tanya rasa kayak si budak. Aing nanya cenanya nang boga duit cen 80 dirham. Aing mah teu percaya. Pih aing nyeduh. Cak nu batur aing geus sarua. Tuh, teh be. Mantakan kepala garong langsung ngomong coba gerokeun teh budak ka dieu. Digerokeun set be ditanya ku pangra garong. Ceng, ya. Mana duit? Beredit 80 dinar. Coba mana? Buka tah. Kaget teh bejah. Bener. Jahe bener. Masya Allah. Ceng, padahal mah lamun teu ngomong mah kami teu percaya jeung moal kumaha. Jasa hanu nyangka maneh teh boga duit ada 80 dinar. Kunaon maneh teh andaan bebejabe? Jiku emak titah jujur gula mah. Ku emak titah jujur mentakan ditanya gula mah duit mah perdit 80 dinar. Tah gula mah jujur. Masya Allah langsung ngeleketai harita kene kepala garong langsung brek betobat harita kene di hari pentuan seh leti kene eta harita kepala galong langsung diangkat jadi wali harita kene. Masya Allah pan eta sholat encan ya na ayo puasa encan sugan beat gitu langsung diangkat jadi wali. Bila kasbin wala etatia amalin langsung diangkat jadi wali di mubromna di azali negis jadi wali. Gusti nu agung ari Haji Pendi tarang hideung pipi hideung sakujur awak hideung emang hideung asli atun jadi wali tuh masalah kakarak wali nikah doang. Hari telempang be tuan sehatnya tek bisa ngusnya jadi guru besar ayah murid na nunuturkan ayo milu cak tuan se sep takarak dua lengkah doang cak muridnya gestekan nyahuan di negara mana merun padahal takarak ngaleos mah sep geste wawuhulah di daerah mana merun tuh wali mah salengkah-salengkah nah bisa pas gitu kan. Tek bemanggi hiji imah didinya tek tuan seh asup kadinya kadenge aya suara-suara kadinya aya lalu lalang jelema nu mararake jubah terus be karumpul tek aya kula manggih jelema Yahudi de asup sup be kadinya beres. Tuan saya balik, dituturkan ke kula. Ngan kakarak dua lengkah, bis datang deh. Masya Allah. Bebe, japan ke murid. Di negara anu, iya teh ayah wali abdal. Maut kula ngahadiran, maut na wali abdal. Gitu. Padahal beda negara. Set. Laju eta tah nu kumaneh ka deuleu set be eta wali-wali abdal kabeh anu deuk ngahadiran babaturanna mah karumpul kabeh sedengkeun di mana wali abdal maot kudu aya gantina tah aya jelema Yahudi set be kadinya datang eta disahadahkeun ku kaula langsung nya ngagantian wali abdal nu maot teh pan eta karak asup Islam doang Yahudi. Nah, karaknya asup Islam langsung luhur deh jadi wali abdal. Pentu kira-kira
Masya Allah, bila kasbin wala amalin, iya geus aya dina azalina. Pekos kitu kawalian. Ya Allah ya Rabbi, mantakan birohmati minna. Kabeh geh padol rahmat kasih sayang ti Allah Subhanahu eueuh pakuat pakait la bi amalin lain ku amal urang teh lain. Geus be mantakan yeuh urang ibadah teh ya pemasrahan kau. Ulah boga rasa ya teh ulah. Geus be maca salawat atuh geus be serahkeun ka Allah maca jikiran, serahkeun be ka Allah. Ulah boga rasa asana aing kuari pirih geus mulai rada bisa hiber meureun. Lantaran sapeuting aing mah jikiranna geus 2000. Waduh. Mulai nyana teh kaluar imah teh da anclok-anclokan. Atuh pajar juri. Masya Allah. Aya deui jelema ku Allah teh diangkat teh bemimiti nama nyana teh ieu. Terus beribadah tapi tetap be pikiranana karena dunia berpikir. Tapi dipaksa lantaran boga guru tek be mulai hate tia ketika ngariung iya tia nunggu kadele cau ambon nunggu kadele berkat nunggu kadele mungkus normal Haji Pendi. Ari Haji Pendi mah terus kunyana diangon kos kitu teh. Tapi ieu mah henteu, kipodoli mah henteu nya. Sentimen eta kos kitu galana. Mulai lungkah lengkahna teh salengkah cakipodoli teh lamaksuda bihakin ilallah. Eueuh nu dimaksud iwal tinyar karidoan Gusti Allah. Moal aya. Terus be digedor hate ketika tak hate teh ya belok kadinya dilempengkeun deui belok hate dilempengkeun deui terus be sehingga lantaran ku terus be datang ka leungit kahayang-kahayang kaweng kabeh di ka Allah keun kabeh di ka Allah keun set be atuh diangkat makom set jadi wali menang proses pas kitu kan. Ari jero-jerona mah birahmati minna rahmati Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Aya deui nu repot luar biasa Masya Allah. Tek jelema nyana tia biasa di bea. Tek nyekel sanggeusna nyekel dipake diamalkeun pohara padahal mah neuleujeuh hiriah pangamalanna Masya Allah tiberang puasa teh teureun-eureun tipeuting jikir salat Masya Allah datang ka hideung tarangna ge pohara luar biasa itu biasa disebut mama ku babaturanna ge ku ieu teh ku masyarakat mama pepen. Tapi sanajan nyana nyekel ge terus be pengamalanna luar biasa secara zahiriah ari eueuh bagian jadi wali mah tetep teu jadi. Eueuh bagian. Masyaallah. Atuh jojong be. Karena urusan masalah wali jeung lain teh birahmatin melalui rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lain kos kieu cak aja pendit teh aing mah sabenerna mah ieu tereh kalau jadi wali tinggal nebus doang kudu nebus aing di guru aing tak bela mun geus ditebus tadi guru aing tah sakean aing jadi wali mantakan aing kuari keur usaha heula ku kumpul jang nebus ka waliat wali setan tah kos kitu mah masyaallah lain kos kitu ibadah teh ye sing ade nu paling berbahaya deui aya kieu malam yadri matori wa maduhul jelema mondok henteu masantren henteu ngaji henteu hirup tialah nyana tiap atuh paling geus dagang gogorengan dagang es cendol
ngaji laju bring bengabring ka imah mursid wadah tek bebeat di beat toriqoh serem make kok toriqoh abrig-abrig geus mulai eta tukang go gorengan teh ya tasbehna ge bari ngagoreng teh make tasbeh henteu kira-kira masyaallah nyana ngomong get beat toriqoh ditanya toriqoh daun nyana teh nya asup kana jalur pertorikohan teh teu nyaho sama sakali jabodo nyaho matari wabat duhul naon hartina tariko naon hartina duhul ya tete asup karena etete ya asup karena pertoriko hantu nyaho naon sama sakali jab te mondok te masantren te ngaji gitu ya ngisbih masya Allah langsung nyaneti yang ges mulai barang terus iiluanin be jeng guru nanti ya mulai ngaku aing mursid masya Allah mulai jen kartu nama sagala mursidut toriqoh masya Allah tidih tuda kos gitu abring-abringan bawa mobil-mobil toriqoh itu ya beatak beat toriqoh etatin jaho mat toriq wa mat duhul apa itu toriqoh apa itu masuk dalam jalur toriqoh tenyaho sama sekali. Masya Allah, kadang-kadang deres jelemaan untungnya mah geus jelas bodohnya nama ieu mah. Ustad, santri, yai, bahkan iru abring-abringan. Iru abring-abringan, wa toriqoh. Masya Allah, deka mana pas gitu. Ngan bakal menang capek doang, eta teh tapi makom hit om ii bakal na. Tetap pas gitu, bayi, tegerak sama sekali. Sanajan tawacuhan unggal peting unggal minggu go ilu walanclang kopeahna ngan menang anclang kopeah doang bakal lain kos gitu lain masalah delemat terik wamat duhul apa itu teriko apa itu masuk ke jalur teriko dele baheula guru urang tea yeh abrig-abrigan kos gitu tahente. Masya Allah, guru urang almagpur lah teh abring-abringan apa hente? Hente, apakah ngabuk wak jelama sana abring-abringan? Hente, dele guru nadei abah sepuh berarti abah dimyati apakah etatea ya abring-abringan? Hente, terus dele Syekh Husain Carita, Syekh etate Arsad, Kyai Arsad, Kyai Dahlan, terus sampai ke Syekh Husain Carita, sampai ke Syekh Abdul Asnawi Caringin, abring-abringan hente jelama. Masya Allah, ari kuari tebe bring ngabring, pohara luar biasa. Dek nuturkan sah, dek nuturkan sah. Mat tarik wa mat duhul, nyana tejaho toriqoh itu seperti apa? Masuk jalur toriqoh itu seperti apa? Ye bakal menang capek na doang. Bakal. Masya Allah, kiai, ulah ngomong kos gitulah. Kunaon, kiai. Aya hasilan kiai barang kuala nyekal eta teh be kuali nu ngajina ge rame ka kula tawajuhan teh be nu ngaramplokna ge rame ka kula ari sia de ka Allah apa de nyaran kos kitu berarti penipu sia sia teh bahaya luar biasa masya Allah ye siga diawas ibadah sesuai kejeng syariat mantakan iyalah leungit ke nafsu piceun jauhkeun ancurkeun tak be seuna datang katek dijaga ku Allah pihir milahi wa huwa asy-syariah syariat etalah ajaran anu diridoi Allah subhanahu wa taala geus be ye ku Allah melalui lisan junjunan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang salat salat be nu bener geus kaditu na pasrahkeun ka Allah. Ulah boga tata gedan ka salat geus teh aing mah salat dititah ku pangeran. Sakitu geus. Urang ngaji teh geus aing mah ngaji dititah aing mah ku pangeran, dititah ku Kanjeng Rasul. Geus bae. Si ulah loba omong.
Tuh. Saya gus ulah omong. Ketika ayah ngomong ke dia, saya ngaji gini, ngawuduk doang. Ji aing mah ngaji nggak ngita aja nggak uduk ya ngaji hari siap kan gitu kan tuh le saya mah ngaji GHS doang ih GHS gak ngaji aing mah tuh ya GHS gak ngaji hari siap ngacai doang tuh masya Allah yes pokoknya mah kurang tia pasrahkan ke Allah kabe birohmatin min teu bisa diukur ku logika urang teu bisa. Henteu. Masya Allah dirahasiakeun sifat tawalian ku Allah Subhanahu wa taala. Henteu bisa diukur si anu maluhur dari tata makomna lantaran beuh kuasa ti beurang teu eureun-eureun zikir terus bae ti peuting kuhara luar biasa dipanggihan ge hese luar biasa luhur meureun makomna ari si eta mah ji jang ngobrol bae unggal poe teu bisa diukur ku kos kitu. Kunaon? Darajat makom luhur jeung henteuna ditaekeun jeung henteuna birahmatin minna atas rahmat Allah Subhanahu. Masya Allah atuh lamun geus dirahmatan ku Allah. Nabi Allah soleh dirahmatan ku Allah, pengikut Kangjeng Nabi Allah soleh ge dirahmatan ku Allah, atuh otomatis terhindar tina kahinaan-kahinaan siksaan dunia, terhindar tina ajab siksaan dunia. Wa min hizji yauma izin termasuk wanajina, termasuk ku Allah disalametkeun najinahum min hizji yaumi izin. Etalah disalametkeun tina kehinaan-kehinaan siksaan dunia. Atuh komo engke siksaan akhirat pasti bakal salamet jasa. Masya Allah, mudah-mudahan be urang ku Allah disalametkeun. Jamual aya nu kuat ngalawan kagagahan Allah. Ye dele saha lamun nelejohiriah nu bisa nandingan Fir'aun. Euy, Fir'aun. Beuh, luar biasa. Atuh kakuasaan kan aya di Fir'aun. Laju nyana didukung ku patihna Haman. Haman teh kan boga otak anu sangat luar biasa utar atur kieu kitu. Masya Allah. Deuk naon begeh cak Haman un buat undang-undang atuh dijieun undang-undang ku Haman jeung ku Fir'aun. Saha bae jelema nu nanggahan ka Haman jeung ka Fir'aun tewat asupkeun ka penjara. Saha bae nu nanggahan ka Fir'aun ka jeung Haman tewat. Masya Allah. Datang ka sararieun kabeh luar biasa atuh mimpin mencengkram kekuasaan Fir'aun ke jeung Haman. Dahsyat luar biasa. Aya anu ditewak paehan, aya anu ditewak asupkeun ka penjara, aya anu ditewak dibunuh karirna macam-macam. Ieu watak Fir'aun jeung Haman. Baheula. Aun. Aun. Masya Allah lain batrak-batrak datang ka teu barisa ngomong kabeh. Nu tatadina mah bebas ngomong nagara teh ngomong agama teh bebas lantaran eta teh hak asasi teh. Terus kadituna demokrasi kuari mah eueuh tabarang dicekel ku Haman jeung Fir'aun. Sarieun luar biasa dikepiri berarti ku Fir'aun kan baheula di zaman Nabi Musa. Masya Allah lain batrak bantrak sahan wa lantaran harta aya didinya, jabatan aya didinya, kekuatan aya didinya, kabeh berbagai angkatan teh geus dicekel kabeh ku Fir'aun. Sakabeh angkatan dicekel kabeh ku Fir'aun. Poho eta Fir'aun teh kana kamahagagahan Allah Subhanahu wa taala. Poho kana kamahagagahan Allah
eta maha kuatan Allah Subhanahu wa taala. Asa Fir'aun teh asaknya nabi nu berkuasa mantakan nya nabi geus wabe dijieun undang-undang kumaha bae kumaha cak aing nanan. Masya Allah, tapi wayah nama pan ketika tak nyanang ngudag kangjeng Nabi Allah Musa tak tabahrul kolyum bahrul ahmar set langsung harita ombak celautan nutup di blak atuh kakerem Fir'aun kejeng balad tentara nak modar Fir'aun seri ngambang Fir'aun mana gagah mana hebat mana ketika berhadapan jeng kekuatan Allah Subhanahu. Masya Allah, inna rabbaka huwal qawiyul aziz. Allah pangeran teh anu maha kuat nu maha gagah. Moal aya nu bisa hiji pun ngelehkeun ka maha kuatan Allah ka maha gagahan Allah Subhanahu wa taala. Sejarah telah mencatat dimulai turun kanjeng Nabi Allah Adam alaihissalam berurusan kejeng iblis alaihi laknatullah. Terus regenerasi anu ngarasa hebat nu marasa gagah muncul ujung nama dimusnahkan ku Allah. Tuh dele Namrud alaihi laknatullah sakumahanya nang ngaku kami pangeran paeh ujung nama. Tuh dele Fir'aun alaihi laknatullah. Tuh dele Abu Jahal alaihi laknatullah sakumaha ngarasa jawara padang pasir tetep be di bedan Badar waktu perang Badar dipencit hulu nate set be dijing huluna jawara paneta teh dibalangkeun ka Bi'rul Qalim dele ka maha gagahan Allah Subhanahu. Inna rabbaka huwal aziz tawiyul aziz. Masya Allah, pan akhir nama nusara rombong tia kaum Samud disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Wa akhajal ladina zalamu sayha disiksa melalui suara mengguntur ti malaikat Jibril alaihi salam. Terjadilah maka bergelimpanganlah kaum Samud asbahu fi diarihim jazimin ala rabbi magitina modar kabeh teh nya sahiji jajan netepa dina culak cangkeng ngarasa ngajawara eueuh ku kumaha atuh saenggeusna para raeh mah kaya-kaya tidak pernah hidup di alam bumi geus bi eueuh nanaonan ka alam yagnau fiha. Masyaallah, jelas kaum Samud ieu adalah jauh tina rahmat Allah Subhanahu wa taala akibat kafir. Ala inna samuda kafaru rabbahum. Masyaallah, ala budal li Samud, ingat bahwa kaum Samud jauh tina rahmat Allah Subhanahu wa taala mantakan rugi luar biasa urang nuturkeun jelema-jelema anu kalalapir kabeh tah potret-potretna dijelaskeun ku Allah ujung-ujungna mah terhina di alam dunia kasiksa di alam akhirat. Masya Allah, terhina di alam dunia kasiksa di alam akhirat yeulah nu nangtang kana hukum Allah Subhanahu wa taala mantakan urang mah terus be tuturkeun ajaran nabi urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah hirup di alam dunia dibere hayatun thayyibah kehirupan indah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hirup anu dibere berkah ku Allah, amin. Hirup anu selalu dibere rahmat ku Allah, amin. Hirup anu selalu dibere magfirah ku Allah, amin. Akhir hayat urang mawa kalimatun thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sehingga maut urang teh di alam akhirat meunangkeun jannah surga Allah Subhanahu wa taala. Itulah terindah harapan golongan mukminin hirup di alam dunia kahirupan hayatun thayyibah di alam akhirat meunangkeun jannah surga Allah Subhanahu wa taala.
Masya Allah ulah sampai kahirupan anu donkan golongan kapur sanajan dibere dengar ku Allah tapi kahirupana dibere keras anu sangat luar biasa artinya eueuh kangeunah eueuh kangeunah eueuh kangeunah di dunya sanajan dibere beunghar eueuh kangeunah kemudian paeh teureun-eureun disiksa ku Allah. Masya Allah naujubillah summa naujubillah amin zali walaqad ja'at rusuluna Ibrahim ke urang ngajelaskeun tentang kisah Kangjeng Nabi Allah Ibrahim alaihi salam wallahu a'lam bishawab.